Cenah ribut-ribut teu sabaran cenah ngadenge teh urang barang urang teh balik di WC. Coba panto lain ditutupkeun di bak lingan. Maka ini tinggal lewat kan ciri-ciri embung. Oh, kaciri. Urang mah mah anu maksa. Kemana sih kabel 5 Lin? Teh. Ngirimna? Pada anu gawe nya. Salah di dieu mere we leuwih. Mere 20.000 diturun tuh. Lain di dieu maksudnya di dieu uang makanan mere nya leuwih nya. Naon teh? Ai sorangan mah. Oh, misalkan ini sorangan, wih mah. Ah, itu sakitu. Oh, sugan gitu. Nah, ini paku, os, ini baut.